Man syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Sohibul maqasid Bapak Haji, Ibu oge kulawargi sebagai mewakil regrengan tasbih PC Soreang. Alhamdulillah, dalam kondisi saat ini kita berkumpul dengan orang-orang yang soleh. Sesuatu yang paling sulit adalah kita dipertemukan dengan orang-orang baik dan kita didoakan oleh orang-orang baik. Dugikeun mah kakumpul para sahabat milarian jami mubageut teh ayeuna mah jami mubageut teh tos nyarapa tinggal urang we mubageurna engke aya energi doa antawis urang nu kempal di tempat sareng masyarakat nu aya di dieu. Upami urang tos nyambung engke teh bakal janten rezeki kamu daerah di dieu. Ibu anu teu sapamahaman, bapak nu teu sapamahaman, teu kudu ngarasa hareuda. Pedah di dieu aya masjid nu anyar. Sabab naon? Da masjid mah teu diukur ku saha nu nyepeng. Nu penting eta masjid hirup. Keur naon ku agreng masjid Pak lamun teu hirup? Naon sababna? Lamun balong teu ngalir biasana lautna pararae. Lamun masjid teu nyambung teu hirup biasana si lemur eta ge bakal teu kapato dibuka rezekina ku Allah. Tah ayeuna mah kieu we urang dieu sadayana doakeun mudah-mudahan masjid di dieu makmur ngarah salemur kenging rezeki barokah ti Allah. Anu kadua bapak-bapak ibu-ibu, anu kadua ya dongeng heula nya ya. Jukieu mah pokona mah kudu seueur ngadongeng we. Naon margi tere beres tahun ayeuna. Mata sim kuring nganjurkeun di mana-mana sok meungpeung ayeuna corona geus leungit. Mata pararik nih. Nya, pararik nih sok tinggal. Dan di piwara ka Gunung Puntang sok kadaripu lebar. Sabaraha tiketna sad? 25.000 bisa ngadangukeun ketua umum sok. Ngahaja mah mulun ketua umum sabaraha salawe bari tos lebet ka Gunung Puntang bari tos kain snack teh pada luas kita gitu nya kamu bejeng langan snack bagia buka ditu bari ngupi ngaos bari urang piknik sok sarehat ke katingali glowing nya ada katingali nya nu sok piknik mah da glowing nu tara piknik mah gulawing. Nah makanya nanti jadi ibu-ibu bapak-bapak nanti kita berpikir dulu yang simpel aja dulu ya. Aya jari ibu bade balanya ka hiji toko nu hiji beunghar duitna loba nu hiji jalma miskin duitna ngan mawa 5.000 anu beunghar mawa duit dugikeun ka duanana kabehana beunghar sabab naon anu rek dibeli geus aya di imahna. Loba duit bingung rek balanya sabab naon anu rek dibeli geus aya di imahna. Nu miskin nu mawa 2.000 atuh nu 5.000 rek balanya sarua bingung. Sabab anu miskin bingung ieu dibalanya ke naon sieun teh mah. Coba pertarusan di sim kuring bingungna sarua teh. Lah? Sami kumaha? Nu hiji mah loba duit bingung rek balanya naon, nu hiji mah duit mah eueuh hayang kabehanana ngan sieun teu mai sarua teu bingungna. Nah berarti can fokus ya kan dua-duanya bingung tapi yang satu bingung karena kelebihan uang jadi loba duit eueuh pangabutuh kitu we lah. Nu ieu mah bingung duitna eueuh tapi loba pangabutuh cing mending nu mana sakitu we heula atuh ngarah gampil. Mending loba duit teu boga pangabutuh mending teu boga duit tapi loba pangabutuh.
Jujur sok Pak, jujur Bu, mending loba duit teu boga pangabutuh hoyong teu kitu alim atawa teu boga duit tapi loba pangabutuh atuh hareng kumaha hirup teh ieu alim tapi kalau kita memahami secara ilmu jiwa maka orang akan memilih dulu yang nomor 2. Sabab naon? Sabab lamun teu boga duit loba pangabutuh minimal bisa ngalamun. Nu ieu mah hese ngalamun gede naon sababna deui pangabutuh. Pana nu ieu mah teu boga duit ngalamun ngeunah. Duh Pak, lamun boga duit tuh nya coba nu ieu rek ngalamun naon? Jadi nu sehat teh nu mana? Sakitu we, simple jawabanana. Orang kalau dia itu banyak kebutuhan tapi tidak punya uang minimal bisa ngalamun. Tapi jelema loba duit tapi dia tidak bisa ataupun tidak ada butuh apa-apa, dia sulit untuk melamun dirinya. Ibu, bapak, kurang terangkan kusim kuring. Ciri orang bahagia itu apa? Begitu. Nah, nu loba duit nu bahagia dah. Belum tentu. Kenapa? Karena Adolf Maxkler, dia orang Jerman, hartanya 700 triliun. 700 triliun. Kantos Pak Haji ninggal 700 triliun. Kantos tuh, Pak Haji mah kantos. Udah loba duit. Ya, Ibu kantos ninggal 700 triliun. Ngalamun heula. Ada 700 sama aya ngan triliunan ucan katinggali teh. Dia punya uang 700 triliun, Pak. Boya dia punya uang 700 triliun tapi dia tidak bahagia. Kenapa? Kemudian dia menabrakkan diri di atau di depan mobil. Jadi begitu mobil melaju kencang, dia maju dan dia menabrakkan diri dan akhirnya dia mati. Lalu istrinya bingung, kunaon ieu si bapak? Salakina kunaon nabrakeun maneh padahal duit loba. Akhirnya istrinya mencari, diidentifikasi di mana-mana, menemukan sebuah tulisan di bawah kasurnya. Di dalam atau di bawah kasurnya ada tulisan suaminya. Mohon maaf istriku dan anak-anakku, Bapak tidak bisa hidup lama karena Bapak bingung, teu boga kabutuh. Kenaran tidak membuat orang bahagia, malahan menjadi mumet bagi dirinya. Dia dibayar per satu kali tampil 5,7 miliar. Viral Bu. Michael Jackson overdosis. Dia minum obat penenang karena dia terlalu lelah bertemu dengan orang. Tinggal Bu, tenar teuing ge capek. Puntennya sim kuring we nemek kieu geus capek. Sakapeung mah ngaji teh teu reureuh. Sing teh moal, ustad di mana we selapkeun. Da ieu ge saruan yang nyelapkeun itu Pak Haji. Nan sim kuring mah prioritas we naon sababna? Sabab sorean mah sudah mendarah daging masalahna. Isin ku ketua PCN-na. Sadidin. Jadi akhirnya saya sempatkan, kenapa Bu? Capek. Nu capek mana naon tah? Bisi teu percanten ngaji nama 45 menit, dipotona sajam satengah. Nggak beres hayang di paroto we jeung di paroto teh lain barudak ngora nini we geura lolobana teh nya sugan 17 16 ieu mah geura 7 hiji 6 hiji nya ada kumaha tuh itu baru ukuran saya Bu. Kalau nanti Ibu lihat dia beli orang yang lebih viral lebih tenar lebih capek itu capek. Saya sampai maaf ini saya terangkan saya sampai belum bisa tidur jam 1 itu naon sababna WA murudul. Ustad ieu wayah nawaler, ustad wayah nawaler. Tinggal jamaah mah jam 8 geus kerek. Jamaah jam 8 tos ngimpi, ustad mah cantang tuh. Nah ini Bu. Jadi ketenaran tidak membuat orang ini. Yang bahaya orang tenar itu ada penyakit namanya sindrom entertainment. Apa sindrom entertainment? Depresi kalau dia tidak dilayani seperti entertainment. Itu sudah bahaya itu. Itu sudah bahaya. Aya karek kayak Ustad Payu, wah segala hayang dilayani Bu, tuang hayang di ieu, buka pantong capek gitu mah. Capek aslina. Makanya Ibu
hirup tong pilalateung capek. Ngesek apa sapeceun we lah. Naon sapece ge tantang tu kagarap. Tapi kalau kita kemudian semua ingin tahu kepada kita, jadi presiden gambil tuh. Apa sa Indonesia tuh lala orang ujrat ijrik unggal poe so ti dieu ka dieu jam saya kudu ada dia. Itu artinya apa? Tidak mudah menjadi orang itu, tidak mudah menjadi orang tenar. Ternyata Michael Jackson dia overdosis. Yang ketiga, kalau orang itu ganteng atau cantik menjadi orang itu bahagia. Marilyn Monroe, dia seorang artis tercantik, tapi dia minum racun. Marilyn Monroe terang ngaleut racun bu, bakatingku geulis deui. Tingali jelema geulis ngan minum racun. Bae anteplah nu geulisnya ngari minum racun. Berarti engke di dudunya nyaresa nu garoreng benernya gitu. Bukan begitu, ternyata dia capek dan dia ternyata lelah. Kenapa? Karena untuk dia mempertahankan cantiknya, lalu kemudian umurnya terus bertambah, dia tidak siap. Umur namahan Marilyn Monroe keur 30 40 mah seger keneh kinclong. Iya begitu 50 60 dia udah nggak siap. Sampai dia minum racun. Kenapa? Karena biaya untuk lipstiknya saja itu konon 1,2 M. Lipstik na hungkul 1,2 miliar, iwadakna wae 2,3 miliar. Can rambut khusus anu nyisiranana dibayar 200 juta per bulan. Can anu ngaruruan ieu ngarah teu roromeheun. Punten Bu, acan anu ngusa anu khusus ngumahan kelekna, anu ngumahan ieuna itu dia bayar sampai 500 atau sampai dia 5 miliar untuk mengurus tubuhnya. Semakin tua sudah berpikir, saya mungkin tidak akan cantik lagi. Akhirnya dia stres dan dia minum racun. Kenapa? Karena dia tidak mau tua. Tinggal gelis sadunya minum racun. Urang malah alhamdulillah bedak nu sabaraha. Anu 5.000 saripo haji. Kitu ge nya lamun aya angin hiber jeung angin. Jadi bedak teh rangsang dina naon we nu urang hungkul eta teh. Lipen sabaraha Bu? 4.000, 5.000 ge paling mahal. Eta ge Bu, lamun urang tuang cai ngabarebah ka dieu tah. Dahar bala-bala pinah kana bala-bala, dahar gehu pinah kana gehu. Keun bae, naon sababna? Urang mah moal kapikir nginum racun. Moal nu aya ge karacunan ningali urang. Ya, Marilyn Monroe menginum racun, batur meninggali urang nih asa bingung naon sababna. Ieu teh Bu ngange naon wae kieu beungeut teh torobah-robah. Dan saya baru tahu, dan ternyata dia bikin tulisan dan tulisannya diserahkan pada anaknya. Marilyn Monroe begini, semua harta saya aku serahkan kepada anjing piaraannya, karena ternyata di akhir hidupnya dia mencintai anjingnya setelah dia diputuskan oleh pacarnya yang paling ganteng. Teu percaya kalalaki, akhirnya bobogohan jeung anjing, dan dia wariskan hartanya untuk anjing. Tidak bahagia dengan wajah yang cantik juga. Tilu dah Bu, opat kendeh heulanya ieu. Ngarah ibu engke bapak kabangun, ieu kudu ngaji teh kumaha ieu, ngarah sumanget tolabul ilmi, batur tara ngaraji teh bunuh diri teh. Kalau bapak ibu ternyata pejabatan itu menjamin dia bahagia. Ada presiden Brazil 4 kali dia jadi presiden, ternyata dia menembakkan kepalanya. Karena apa? Terlalu capek dia menjabat di negerinya. Bu jadi presiden 4 kali Pak, cekir nembakin karena kepalanya. Kemudian dia sebelum mati dan menembakkan diri, dia berkata di depan rakyatnya, capek jadi pejabat, maka aku akan akhiri hidup ini dengan cara menembakkan diri. Jeger mau sul khotimah. Dan yang terakhir, kalau pekerjaan yang membuat orang bahagia, di Perancis ada seorang dokter spesialis, pasiennya satu hari 150, satu kali bayar pasiennya 1,5 juta. Dia spesialis jantung, dan akhirnya dia mati dan dia minum racun obat jantung.
Bapak ibu-ibu badai nyontoan man kan? Muahan nyontoan badai nyontoan Michael Jackson, Marilyn Monroe, Presiden Brazil, mual anu artosna 700 triliun hoyong hari duit harayan berangkat tinggal. Ibu, bapak, apa yang membuat orang itu bahagia? Ada 4. Hidup ini akan bahagia ada 4. Yang pertama kata Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Rasulullah, ada orang yang as'adun nas, dia paling bahagia di dunia. Yang pertama adalah apa? Qaribun minallah, jalmi anu sapopoena deket jeung Allah. Komo pak loba duit deket jeung Allah bahagia euy eta mah nya. Bu anu teu gaduh harta ge deket jeung Allah mah kajaga. Komo anu hartana seueur ku Allah teh dia dekat dengan Allah. Kenapa? Karena Allah tidak akan menjauhi orang-orang yang mendekat. Malah dalam sebuah hadis, apabila dia ataupun melangkah sajengkal ku Allah bu, teras dia ataupun dia akan mendekat lebih dari itu sadepa. Kalau dia lah atau kalau dia berjalan, Allah akan lari. Kenapa? Orang yang dekat dengan Allah itu akan lebih bahagia daripada orang-orang yang tadi bunuh diri. Tapi di luar negeri, di Indonesia geus. Bagaimana katanya kita harus dekat dengan Allah? Ibu, bapak, lamun hoyong caket jeung Allah biasakeun tilu. Nya ieu. Aqrabu ma yakunul abdu yaum ataupun apa wa huwa sajidun. Yang pertama adalah paling dekat Allah dengan hambanya yaitu ketika dia sujud. Makanya kata Rasulullah, fa'aksiru du'a bisujud faqaminun an yustajaba lakum. Maka apabila kita ingin diijabah doanya, perbanyak berdoa ketika sujud. Tinggal ibu bapak jamin utara sujud mah hirupna moal tenang. Jamin utara sujud mah hirupna moal tenang. Tanya aja haji ade ngadamel masjid teh nganaon ngarah urang dieu loba sarujud ka Allah. Ngarah hirupna tarenang. Engke janten jariah ka Pak Haji ngocor ku PC sok bina jamaahna. Engke janten jariah nu teu liren-liren. Kartos dina sujud sok deukeut jeung Allah teh. Ngajerit didinya, ya Allah. Didinya da katinggal anu sok loba sujud jeung utara mah beda. Tinggal bu mayunan masalahna ge beda. Anu sok salat jeung utara mayunan masalahna beda. Anu sok salat lah mayunan masalahna bakal leuwih enteng tibatan jalma utara salat. Ustaz itu geuningan orang kafir teu sarolat teu ngobrolkeun jalma kafir. Jalma kafir teu kudu diobrolkeun deui. Ieu mah sa muslim lamun anu salat jeung utara bakal kapena ku Allah. Mata kamari aya nuju Covid-nya. Apabila saturasi oksigen turun, maka dia harus melakukan proning. Proning itu artinya apa? Dia bersujud, si kepalanya lebih bawah daripada jantung atau daripada paru-parunya. Maka apabila dia kepalanya lebih bawah dari paru-parunya, itu kan terjadi proning. Ibu tahu nggak? Kalau oksigen ke otak tidak lancar dan oksigen ke jantung tidak lancar, itu disuntiknya 300 juta harganya. Tah lamun jami loba sujud mah moal loba sujud. Sok cara wujud loba masalah teh lain tararanga sujud ke Allah. Aqrabu ma yakunul abdu wa huwa sajidun, yaitu ketika sujud. Yang kedua apa? Jadi caket jeung Allah nuju naon? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyatakan ayu doai asma qala fi jawfil lailil akhir yanjiu rabbuna ila sama'i dunya fi jawfil lailil akhir. Yang kedua, Allah dekat ketika hambanya sok tahajud. Bu boga jam 2:30 3:30 teu kudu ngaungiting teu kedah. Saminggu sakali we heula bisi berat. Beli saminggu sakali Pak berat, 2 minggu sakali, 2 minggu sakali berat, sabulan sakali tahajud banyak teu mampu, 2 bulan sakali teu mampu, 5 bulan sakali, 5 bulan teu mampu kene, dagoan we engke bulan Ramadan. Manya Ramadan atuh teu bisa taraweh acannya.
depan yang ngaganti eta teh Bu didata apa ketika orang itu sujud meminta kepada Allah itu Allah dekat. Ilah sama idunya itu langit yang terdekat dengan hamba. Allah teh lungsur di dinya. Maka dina hadisnya apa yang kau minta aku berikan, apa yang kau minta atau doakan aku ijabah. Naon margina Allah nuju caket tah upami Allah nuju caket urang anggo dina tahajud. Nya sok kitu biasakeun samingun sakali malah banyak kuartosan Bu bisi salaki capek teuing usaha saminggu sakali Pak tahajud atuh naon ngarah Allah nuju caket kudang jam 2:30 salaki pasuk ka WC sugan terek wudu ngadon kiki geus kieu teh sare deui Pak tahajud teh kira sakedeung deui karek 3:30 ke gudang jam 3:30 hari teh plong teh gudang-gudang 6:30 jadi eta masalah kina spesialis kiki pi jaupil lailil akhir ngaranna lain itu kan salah tidak salah. Kenapa? Karena yang kedua Allah dekat ketika apa? Tahajud nya panen ngujurangkeun bagja ieu teh sok geran tahajud mah udah beda hakeun ge atuh nu sok anu sok rutin tahajud sok rutin ku ibu raoskeun cung di dia nu ngawengi tahajud dengan racun naon sababna sieun ri ieu teh dua hiji sieun ria nu kadua emang nah minimal didoakeun sieun ria moalna naon kenal naon atuh mata kuruan terang Bu ulah ieu ulah salempang nu teu meunang mah ngomongkeun batur lamun nerangkeun kagorengan batur mah teu naon beda mah anu teu meunang mah ngomongkeun kagorengan batur lamun nerangkeun kagorengan batur mah teu naon. Jadi lamun ibu keur ngomongkeun batur bedakeun sanes ieu mah keur nerangkeun mohon da beda lamun nerangkeun batu ngomongkeun batur mah eta mah gibah ieu mah nerangkeun we urang beda untung sarua maka lamun teu sadayana nu ngomong atau anu nerangkeun batur eta teh dosa akan dina Quran ge aya tabat yada abila habi watab ma agnaan humaluhu wa ma kasab ku Allah diterangkeun eta Abu Lahab dugikeun ka pejet sampai ku Allah Bu saya selanaron data lahab wa qra'atuhu hammalatal hatab piji dihahablum pejet Abu Lahab jeung bojona tah ku Allah nuju ngomongkeun Abu Lahab sanes nuju nerangkeun Abu Lahab mata teu dosa nerangkeun mah ibu nuju naon nerangkeun batur sanes ngomongkeun sanes da dosa ngomongkeun batur mah nya bedanya apa Pak Bu bedanya apa kalau ngomongin orang lain itu ada unsur hasud dan itu bisa diterangkan kepada orang lain yang tidak berkepentingan tapi nerangin orang lain mah untuk kepentingan orang itu saja. Ibu puntennya ibu eta mah lamun namu tong dipasihan naon bahasana namu tapi tara layar eta mah lain ngomongkeun batur tapi nerangkeun Ustadz bedana naon karena ada kepentingan dengan orang ini. Malahan Ustadz Abdul Rahman beliau menulis itu dalam bukunya bedakan antara anda ngomongin ada hasud dengan anda nerangin tidak ada unsur hasud. Tah anu gibah mah aya hasudan. Ari teu aya hasudan mah teu naon. Deh bangkun diterangkeun ari ibu pan eta kamari Heri diomong-omong diobrol-obrol ku saarea. Tos Yana terus Heri coba kamari kabeh nerangkeun Yana nya tinggal mata sim kuring mah di mamanan nerangkeun aslina alhamdulillah aya Yana pejet corona ku Yana da kamari mah poho aya Yana ku kabehanana fokus ka Yana kabehanana ditinggalian 3 sasi kamari nu maot ribuan anu teu damang ribuan da teu ngaluarkeun timsar kamari leungit hiji Yana tinggal timsar dugikeun ka dikerakeun padahal erek leungit diteangan ka ditu ka dieu saurna teh dileg-leg orang nepikeun ka dukun turun kuncen turun ngaharulang kabeh dukun tah kuyana mah pejet dukun teh
diterangkeun ku ustad teh percayaeun dukun teh diterangkeun bet aya-ayana dona nurut we. Oh nya dukun teh geuningan teh bisa nanaon da tiba heula lagi teh bisa nanaon atuh pejet buyana dipilarian ka ditu ka dieu ternyata yana ngarengko di numor. Nah alhamdulillah cek kuring mah mun aya yana digabruk berarti nya beres yana korojo Heri coba kan aya Heri kan lain namina Heri tong kasinggung da beda Heri itu jeung Heri ieu nya mata usadna kamari abis napenak jeung guru ngaji sanana Heri teu sarua nya sanapi teh joli cana ke pun anak teh sanana da bisi sarua moal Heri itu jeung Heri ieu mah beda. Tapi apa Bu? Kenapa sudah seperti ini? Ini menunjukkan Allah ini diterangin sama kita. Ulah sarua jeung itu. Tah nerangkeun mah teu nanaon. Nu janten masalah mah urang ngomongkeun ka awonan nu sanes. Ya, saha nu di dieu unggal kita tahajud. Aya nu wantun ngacun? Aya? Berarti kudu dibangun deh mental. Sok san, wah, sok seneng ngaracun. Jadi kita sampai cesorean, sanu wengi tahajud. Wah, saya Ustad. Regreg. Pertanggungjawaban di akhirat teu berat teuing. Nah, Ustad atuh hayang kapuji jeung teu mah urusan dirina jeung Allah. Ari ngacung mah teu aya. Hari neme gini kan. Pak Haji masihkeun wakaf hayang kapuji teh. Pan dipayunan ibu-ibu, bapak-bapak dipoto dengan tapi ku sadidi hayang kaparuji teh. Teu dah hayang kapuji mah aya di dieu. Urusan kapangiku batur eta mah urusan lain. Ari ibu bapak kadari hayang kaparuji teh. Teu asna moal ngaji naon sieun kapuji. Cacing kabeh di imah pinuh moal moal mode ayeuna aya kenceleng ngangkleung kabehanana asna moal ngasupan usihan kapuji kabeh atuh kenceleng teh ngageuleuyeun we weus ya begitu dibuka teh nya we jerona teh niat hungkul ya eta mah nu dongeng kamari ku sim kuring di bade diulang ngalepon Ustad saya mengundang Ustad tapi masyarakat di sini katanya orangnya tidak pada mampu Ustad boleh enggak katanya di sini tapi ikhlas saur sim kuring teh hayu insyaallah teu kudu mikiran naon asa cing ari ikhlas we ngadengikeunana sakitu ari Ustad kudu ikhlas ari urang jamaah teu ikhlas ngadengikeun cing sok asal didengikeun ku salembur cing ari ikhlas ngadengikeunana muhun atuh Ustad alhamdulillah sumping ka ditu teh Bu sugan teh moal di amplop ongkoh teu mampu begitu dibuka. Nah ibu bapak artinya kita mempertontonkan kebaikan itu bukan ria. Malahan Rasul sudah berkata, siapa yang hari ini akan bersedekah? Biasa para sahabat ngacung paheula-heula. Tapi masalah ria dan tidak urusan kita dengan Allah. Bukan urusan kita dilihat atau tidak dilihat oleh Allah, oleh orang. Dan yang ketiga, siapa orang yang dekat dengan Allah? Yang qaribun minallah adalah apa? Asyamu li wa anna ajzi bihi. Saum adalah sesuatu urusan aku dengan dirinya. Mata kelamun aya jami menuju puasa eta teh caket jeung Allah. Cobi sasih Ramadan nya jarang ninggal maksiatnya dan jami siseureuna keur caket jeung Allah. Ih sasih Ramadan mah Bu ngomongkeun batur ge libur. Sieun dosa. Ibu bade ngomongkeun batur kewe sawal. Ayeuna seneng kewe sawal meh nikmat seneng. Banyak udah ngarah ieu seneng ngarah nyawalan bari nyawalan nikmat geura seneng. Nya we beres teh Idul Fitri, beres Bu takbiran Idul Fitri, isukna teh tanggal 2. Nya we ngalimet ngomongkeun batur. Sabulan atuh perek. Nah, kan tadi sok sasih Ramadan ibu subuh ngararaos, bapak subuh ngararaos, naon margina qaribun minallah. Karena orang yang puasa dekat dengan Allah. 3, kalau kita ingin bahagia, biasakan sujud, biasakan bangun malam, biasakan mengosongkan perut di waktu-waktu di sana ada syariat puasa.
maka kita akan dekat dengan Allah. Dan Allah mengatakan dalam Quran, nahnu aqrabu min hablil warid. Allah itu lebih dekat dari urat lehermu. Jadi di mata jam anu menuju sujud ngajerit ka Allah, keluar tina suantena rabbik birli warhamni warzuqni, bakal direspon oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Orang bahagia orang yang dia banyak sujud, banyak bangun malam, dan banyak mengosongkan perut. Pak Haji mudah-mudahan cing seueur nu sujud di masjid ieu ngarah janten jariah kamu sadaya nya. Nu kadua tos jam 5 tong lami-lami teuing syukuran taralila nya. Nu penting mah di dieu bagja sakitu. Nu kadua, siapa orang yang bahagia itu? Orang yang ikhlas menerima sesuatu yang akan terjadi. Makanya Ibnul Qayyim beliau mengatakan dokter yang paling hebat itu adalah dua. Satu cinta, dua ikhlas. Itu dokter. Upami ibu gaduh panyawat, bapak gaduh panyawat, dokter nu paling hebat mangan dua. Satu apa? Mahabbah, love. Kemudian yang kedua adalah apa? Ikhlas. Ibu jami ikhlas, dokterna aya di dieu. Sok lamun urang nyeri tuur cing ikhlas, entong protes. Malahan ada sebuah penelitian riset internasional, suami yang sering kentut di depan istrinya itu menunjukkan dia sudah lelah berumah tangga. Ya, begitu. Hareupeun bojona teh peletak. Ieu ibu teh kudu ngarti, ieu teh salaki teh capek di urang teh. Lain kurang gua pemedut wae tong dicarekan. Entah ibu cing ikhlas. Naon sababna bapak ngaluarkeunana keluar energi, ibu mah tinggal menghirup, tinggal gitu. Ieu mah diamakan geura. Salaki teh nya ngaluarkeunana ripuh nya diamekan. Jangan, itu hasil riset internasional. Dan apabila dia itu dijadikan sebuah romantika berumah tangga, itu akan bagus. Jadi lamun bapak nuju keluar, ibu jadikan TikTok. So, TikTokan atuh. Ngarah romantis rumah tangga teh. Ti bapak brut, ti ibu bret kan jadi rame. Sugana viral atuh. Ya, itu riset internasional loh Bu. Itu Pak riset internasional. Malahan di Swedia orang yang punya penyakit ataupun apa kanker miom-kista itu akan laju pertumbuhan kankernya turun, tidak akan bergerak cepat apabila dia menghirup kentut suaminya dengan ikhlas. Jadi caranya calik ibunya anu gaduh kanker ya miom kista, lalu buka mulutnya sedikit engke salakina kaluarkeun dina kaayaan cinta. Bu, ku ibu hirup ka dieu. Itu betul Bu, hasil risetnya itu ternyata laju kanker tidak akan bergerak. Nya pugu atuh dalieun. Biarin. Boro-boro kanker. Boro-boro kanker. Yang kucing wae do langsung ngaburu. Nah, iya sehat teh. Nu kieu sehat teh lalawar. Nya mata ulah waka di sarowen. Upami urang eueuh rasa bisa seserian ulah waka di swab pokona. Nya ibu seserian keneh terus di swab ge dot eureun ceuk seurina. Oyong uningan Presiden Korea Utara Kim Jong Un itu sekarang ada mengatur rakyatnya selama 11 hari tidak boleh tertawa karena itu untuk berkabung buat ayahnya. 11 poe tong sareuri urang Korea Utara. 11 poe lamun anu kapendak seuri di penjara itu Bu. Mata urang Korea ini ke 11 poe karena dieu. Rek seuri kita makanya seluruh televisi di Korea Utara tidak boleh menayangkan yang sifatnya dia itu mengundang tawa dan semua orang bertemu tidak boleh menatap muka. Bisi nu ditinggal teh pika serius. Ripuh coba di urang moal aya alhamdulillah. Nya malahan urang sok cing laloba seuri.
ngarah sehat. Korea main keur areureun seuri. Nah, alhamdulillah, ibu bahagia. Dokter yang paling bagus adalah 2. 1 ikhlas, 2 mahabbah, rasa cinta. Kalau orang diurus oleh orang yang mencintai, itu akan cepat sembuh. Tapi kalau orang sakit diurus oleh orang yang membenci, maka dia akan lama sembuhnya. Hasil sebuah penelitian, perawat yang mengurus pasien dengan rasa cinta itu akan mempercepat proses healing, penyembuhan pada penyakitnya. Maka gaduh panyawa, ikhlas, timbulkan rasa cinta, itu bahagia. Ya, ada yang telepon dari Palu. Pernah saya terangin ya, Pak Ustadz, minta tipsnya bagaimana menghadapi suami yang keras kepala. Sausim kuring, ibu bersyukur pada Allah. Kenapa Ustadz? Ibu bersyukur pada Allah. Naon sababna? Berarti salaki ibu aya sirahan kene. Nya kan nyungkeun kan manehna teh bagaimana menghadapi suami yang keras kepala. Bersyukur pada Allah. Naon sabab? Berarti aya sirahan kene. Ibu hoyong teu keras kepala saroge nuhun sirahna we legitkeun. Nya da gampil rek diganti salaki. Begitu diganti ku nu anyar, leuwih belas ti nu aya. Nggak bisa begitu. Begitu dia sakit lutut, lalu dia bertanya, Ustaz, nah hanya ibu teh nyeri tuur wae. Ibu syukuran ka Allah, cing ikhlas. Berarti ibu teh aya tuuran kene. Hoyong teh nyeri tuur? Teh we sakit. Engke moal nyeri tuur. Naon atuh? Ini saya belajar ini sengaja. Belajar ini saya sengaja keluar, Bu. Ternyata di sana dokter profesor ngomong begini, kuncinya orang sakit dan hidup itu ikhlas dan cinta, maka dia akan bahagia. Ngaji juga harus cinta dan ikhlas, bahagia. Ustadz juga nanti nerangin penuh ikhlas dan cinta, itu bahagia. Mau ribet kan aja. Nah Ustadz loba nu kerung bisi teu ikhlas jeung teu bahagia. Mata lamun di dieu aya bojo ustad, omat lamun salaki rek ini tong ngabahanana naon eta teh sok katerangkeun dina mimbar. Pak, puntennya uina nyenak martabak. Eta teh apa we diterangkeun. Geus katingali ibu teh kudu respon eta teh lamun aya ustad momatnya martabak eta teh kitu. Naon sababna? Itu jadi beban luar biasa. Ketika ikhlas dan cinta, obat bagi kita. Paham ya? Paham? Ibu dipengker ka dangu? Nya, ka dangu? Nya, sakit. Alhamdulillah ya Allah. Abdi gaduh panyawa teh berarti abdi tos capek teuing. Mun ibu migrain, ibu nyarios jeung sirah ngobrol atuh. Ari tempo murudul, rambut teh gewat ka salon. Ari tempo nyut teh ngobrol jeung otak. Ngobrol atuh jeung otak. Ya Allah, hatur nuhun ya Allah. Ieu teh sigana otak abdi teh capeun, dianggo mikir wae, dianggo mikir dunia ari ngaji tara. Jadi we ku Allah teh disebut tinggal jedut tinggal. Nya, sakit we. Soca teh teu benas ningali ngaji teh, ningali ustad teh poek wae. Mun teu poek coklat, lamun teu coklat koneng. Nah, toh introspeksi, bilih soca teh dianggot wae nonton anu teuleus. Nya, tah eta begitu. Mata tinggal lamun aya nu nyeri mastaka, pananganana nyepeng belah mana. Lamun belah dieu eta teh beda masalahna. Belah dieu beda masalahna. Belah dieu beda masalahna. Belah dieu beda masalahna. Nu nyepeng ieu ge beda. Pak, mama nyeri mastaka nyepengna ieu. Ieu teh lambung nu beunang. Asam lambung naik, matak nyeri mastakana sok nyepengna di dieu. Tapi lamun di dieu ieu teh limpah jeung liper. Lamun di dieu ginjal anu beunang, lamun di dieu jantung, lamun di dieu eta teh peredaran darah, asam urat, kolesterol, diabetes. Sok nyeri mastakan teh ieu. Tapi lamun mastaka dicepeng ku pananganna duanana, bah mama teh lieur nyepeng kieu ka eta mah tara boga duit. Nya. Jadi ibu
hebat kita diatur oleh Allah. Semua yang ada dalam tubuh kita harus ikhlas dan mahabbah. Ya, itu yang kedua. Ingin bahagia hidup, cing ikhlas. Nu tadi tanya, Ustaz, ikhlas teh Pak Haji ieu ngawakapkeun teu kudu diomong-omong. Da lamun teu ikhlas mah moal wakaf sakit. Kahartos teh sakali deui. Mun aya jelema sedekah, nah yang katinggalinya teu ikhlas. Justru ku sedekah teh ikhlas. Da lamun teu ikhlas mah moal kaluar. Moal. Sabari kan? Lah? 2 tilu. Nya sabari we nya. Nu penting mah bahagia. Ya. Itu 3. Yang ketiga ya. Ini cuma 4 poin sebetulnya, tidak banyak. Saya juga tidak akan nerangkan banyak. Yang keempat, kata Rasulullah SAW, as'adun nas, orang yang paling bahagia itu adalah apa? Orang yang dia paman rodiya falahu ridho, waman sakhito falahu syukur. Apabila dia ridho terhadap apa yang telah anu ikhlas mah abade kapayun, upami ridho mah anu kapengker. Anu atos tong diemutan wae capek. Sunamni lebar. Sunada mun teu kadinya mah sunah. Moal leungit, nyaho geus leungit. Nya. Mata kesna mama jeung ditita si bapa teh kahareup, jadi we katabrak motor. Nyaho geus katabrakna ge atuh. Atos sudah geus katabrakna ge. Lamun anu tos kajantenan paman rodiya, ibu ridho, palahu ridho, ku Allah dipikar ridho. Lamun urang ngamek protes Allah ge ngamek. Nu atos wideui moal make jeung diomong-omong langsung kaduhung kawin jeung eta. Mun sakedeung deui moal jeung eta, nyaho geus kawin lagi. Nah atuh da cenah keur can payung neueun ngawea. Ari geus kawin meniru murudul, teu da eta gogodohan atuh. Meme kawin mah hese mu pijodohan teh. Nah begitu geus kawin murudul tah gogodana eta. Ka usah lucu ge murudul ya teh. Nah naonnya murudulna. Nya mata kalau mau diputuskan ku awewe hiji Pak tong nyeri hate, ibu diputuskan ku lalaki hiji tong nyeri hate. Naon sababna? Di belakang Anda sudah berjejer 8 perempuan dan 8 laki-laki. Nah jajar we unggul. Ya, bukan bukan bukan. Ya, apa? Cing ridho atuh hirup mah ngada teu capek. Ya. Cing lamun nuang gepuk rek di pikiran kaluarna musuhnya gepuk lebar semua 28.000. Nah mata begitu kaki ya Allah senawala wakabuceun ya gepuk lebar kewe tilu dinten entong bu biarkan saja. Kenapa? Orang itu kalau selalu bertanya kenapa lila mau percaya ke Allah. Kan Firaun ge ngabitana gitu. Kenapa jangan cing ridho cing hajinya atau diwakafkeun kita bisi anu ngobrol bapak jeung kadinya wakafna tah eta teh bakal aya bener atos dan metos dicatat ku malaikat ke lamun aya nu nyarios kieu wios jalan naon lamun anu nyarita teh hartina manehna teu ridho mun ridho mah moal ibu rek ngomongkeun jodoh batur ku urang geus neng dilebar geulis-geulis teh sadapina geus tatukeun bae atuh emang bejadi pindah ka ibu bogohna dah henteu atuh cenah ada ustaz dilebar atuh cenahnya ini si nengna jeung pinter geulis geura bersih cenah eta geura salapina geura jeung hideung nya cenah cenah ni kuleuh atukeun bae da emang si neng resep geunana kana kuleuh ku ibu rek disogrogeun anu bersih tidinya buat jeung nu bersih cantang tu bogoheun da jeung eta jodohna keun bae atuh miasa riweuh nya entong riweuh sok teh kitu. Udah ya? Berapa? 3 cing ridho nu atos. Alhamdulillah
sehat ya sok. Terakhir ini yang kuncinya, orang yang syukur nikmat, asyukru fi nikmatillah fahuwa min as'adin nas. Orang yang selalu bersyukur terhadap nikmat Allah, dia hidupnya akan bahagia. Kenapa? Satu, jamin syukur mabuk produktif hidupnya. Sok ingat. Naon sababna jelema teu produktif? Mengeluh. Loba ngeluh akhirnya tidak produktif. Lihat ada seseorang yang dia di masjid ngagoler jam 8 isuk-isuk. Begitu dilihat oleh Nabi, nah itu jelema teh ngagoler wae di masjid jam 8 isuk-isuknya. Ditaruh teh kunaon anjeun cenah. Bet ngagoler wae. Ya Rasulullah, saya banyak hutang katanya. Dan hutang saya menggulung tidak bisa terbayar. Cek Nabi, aku cenah boga hutang ngagoler wae mah moal bisa. Dia tidak bersyukur tapi mengeluh, akhirnya tidak ada produktivitas dalam hidupnya. Cek Nabi, kaya doa. Jebret ku Nabi diberi doa, Bu. Allahumma inni a'udzubika minal, ataupun di sana minal kasal wal jubri sampai tamat wal ghabati dain. 1 minggu dari sana dia kembali. Ya Rasulullah, hutang saya udah lunas. Cek Nabi, lamun anjeun gular goler wae cantang lunas. Kenapa? Syukuri dulu hidup Anda. Anda sudah diberi usia oleh Allah dan tenaga. Syukuri itu. Orang bersyukur, produktivitas hidupnya bagus. Lihat aja. Tinggal itu. Lamun jami produktivitas hidupnya bagus, itu orang bersyukur itu. Orang bersyukur. Tapi lamun banyak mengeluh, moal nambahan naon moal. Corona tehnya ngeluh ini. Tapi kalau bersyukur, alhamdulillah ya Allah, dengan COVID saya dapat ini. Begitu caranya. Yang kedua, orang bersyukur itu biasanya hidupnya lebih ringan. Bu. Ku syukur mah ringan kira sok. Nu mawa beratnya di mana orang bersyukur ke Allah. Makanya diulang-ulang dalam Quran surat Ar-Rahman, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Karena manusia banyak mendustakan nikmat Allah. Dan yang ketiga, orang bersyukur pasti bahagia. Nah, alhamdulillah. Begitu ya, Ibu, Bapak. Saya kira itu poin dari saya. Sengaja menerangkan ini. Ini adalah bentuk syukur Pak Haji ke Allah. Tah panguruskeun masjid, sok urus ku sadayana urang dieu. Keun wios diwakafkeun ka saha teu nanaon. Nu penting mah urang we cing ridho jeung ikhlas yen ieu masjid teh milik Allah. Mudah-mudahan PC Persi Soreang diamanahi. Ini adalah amanah yang luar biasa yang akan mendatangkan sumber pahala dan jariah bagi semua yang mengurusnya. Ibu, Bapak, sakitu nu tiasa kapihatur musim kuring, insyaallah kita pandai. Mudah-mudahan sadayana sehat walafiat, digampilkeun rezekina ku Allah, murang kalina cing saroleh oge solehah, dan keluarga kita barokah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, biasa dirujuk pamungkas kurang piknik, saya piknik nanti ahad piknik bari ngaji. Alhamdulillah baris ku kedua umum kayu lima anu bade nasakeun dinten ahad tidak saya dipayu karena terus kata piknik aya yang lima anu bade ngagor sadayana atas pagi we langsung saya dan insyaallah kayak di persena kalau salah soge PC insyaallah baris saya sebagai piknik di sana Bismillah jamiah. Alhamdulillah saya sebut ya, insyaallah malam Selasa berangkat di tengah piknik bari ngaji. Nah, malam Selasa mah piknik bari silaturahmi. Ibu iman anu bade kesakeun mangga diantos sampai masina sareng Allah subhanahu mudah-mudahan segala macam aya dina acara. Oke, dari sama di awal bimbingan saya pada Isya ayat 1
ngapunten acara